رسول الله خذوني وإياكم أحج بيت الله طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah kumaha daramang sadayana. Tuh. Kumaha ngawaler salamna ikhlas, ridho, teka paksa, rela, saladar. Si anu teu elingnya orang dia. Urang ngadoa mudah-mudahan anu ikhlas ngawaler salam tina manahna. Mudah-mudahan sing dinasibkeun tiasa ziarah ka Mekah sareng Madinah amin. Ibu hoyong ka Mekah tos dalaptar acan baroga duitna atuh saharek nu mawa nya. Tapi ulah leutik hate nyapanya. Mudah-mudahan urang sadayana nu hadir dina ieu patempatan sadayana sing dinasibkeun tiasa ziarah ka Mekah sareng Madinah amin. Kari-kari mun balikna ka Barali Sawah amin. Kajian imah nu megah amin. Kabeli mobil nu mewah, rizkina sing tambah-tambah, milikna sing tambah-tambah, pamajikan si bapak oge sing solehah, solehah lin tambahnya palebadinya masih kuring ge teu satuju. Oge doa anu kaduana khusus kangge para pamuda jeung ka para duda aya duda. Widih, belah mana pamuda aya urang doakeun mudah-mudahan anu ikhlas ngawalar salam tina manahna. Pamudah-mudahan sing dinasibkeun tiasa ngagaduhan jodoh anu geulis sapertos abdi. Geulis teu pada awewe atunya manya kasep. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ja'ala hadhihi al-lailah lailatas sururah wal fararah wa ja'ala hadhihi al-jam'iyyah jam'iyatan muhassalatan biha syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhul mustafa sahibus syafa'ah. Salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumil qiyamah. Faqad qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu
صلوا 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 عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه. Supados langkung berkah urang buka ku sholawat siap bu, siap sholawatan siap, siap dikaluarkan sorana siap, saur kanjeng Rasul man sholla alayya, sing sajal ma anu maca sholawat ka kami, wa rafa'a sautahu sareng sorakna teh dikaluarkeun, sorakna teh ditarikeun, wajabat lahul jannah maka wajib pikeun eta jalma asup ka syur, aja hoyong ka surga, kaluarkeun sorana siap. Salatullah wa salamullah ala taha rasulillah rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Sareng-sareng Salatullah salamullah ala rasulillah rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Sadaya jamaah mugiku Allah diijabah diijabah sing tiasa angkat ziarah ka Mekah sareng Madinah, sing tiasa angkat ziarah ka Mekah sareng Madinah. Sareng-sareng salatullah salamullah ala taha rasulillah rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ari ngaji kudu jampe ulah bari ngaloprek ngaloprek hape komo lamun tibrasare bisi dirawuku kelo ulah ngerti komo lamun tibrasare bisi dirawuku kelo sadayana. Salatullah salamullah ala taha rasulillah rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Pangpayunan kusim kuring dipihurmat pengatur waktos penata acara kersana MC palih mana MC na kemananya MC leungit oh kerki aduh mudah-mudahan ku Allah dimuliakan amin. Oge teristimewa segenap panitia penyelenggara acara ta'lim wa takrim Maulid Nabi Muhammad sekaligus acara imtihan anu mana dina wengi ayeuna parantos diayakeun nya ibunya. Urang doakeun ku sadayana mudah-mudahan perjuangan para panitia sadayana ku Allah sing digentosku berlipat-lipat ganda amin. Ya Allah ya Rabbal margi naon cenah keur ngayakeun acara samodel kieu teh panitia teh ngabutuhkeun pengorbanan betul panitia. Pengorbanan naon wae? Rupi-rupi. Aya nu ngorbankeun harta bandana, aya nu ngorbankeun tanagana. Betul? Aya nu ngorbankeun pikiranana, bahkan aya anu teu mikir-mikir acan. Aya panitia anu teu milu mikir aya. Kajian we make seragam ari gawe nah henteu aya.
Cik atuh belah dihareupan diuknanya. Rek teh disebut teu mikir kumaha ceuk da batur mariweuh leres kitu. Leres riweuhna kumaha? Ti mimiti nyiapkeun acar. Oh, bantuan da capek. Ti mimiti nyiapkeun acar, masang ten, nyieun pang, nyewa sonsis, ibu-ibu na mararas. Ti mimiti mencit hai, mencit dom, mencit sap, mencit anu genut rek dipencit di dieu mah. Apakah itu semua tidak membutuhkan pengorbanan ngabutuhkeunnya? Matakan urang doakeun ku sadayana, mudah-mudahan perjuangan para panitia sadayana ku Allah sing digentos ku berlipat-lipat ganda. Amin ya Allah ya Rabbal. Oge teh hilang ka guru-guru urang sadayana, para alimil ulama, asatid wal ustadzah, para pimpinan pondok pesantren, para pimpinan majelis taklim sadayana, para kiai, para ajengan, guru-guru urang sadayana, anu mana luar biasa tawadhu'na nyabunya, anu mana guru urang sadayana para kiai, para ajengan luar biasa ngahargaan ka sim kuring, para kiai, para ajengan, para guru-guru sadayana ku abdi teu dihargaan. Naha geuningan ieu buktosna sim kuring di luhur para guru-guru urang sadayana dihararandap. Leres Bu, lain salah abdinya, ieu mah salah paniti. Kusabab dina peuting ayeuna teh sim kuring teh keur diatur ku paniti. Dalam artian Bu, sim kuring teh peuting ayeuna teh keur dibayar ku panitia. Matak hapunten Pak, hapunten Mbahnya, ya sim kuring awewe di luhur lalaki dihandap. Tapi kenaiknya sekali-kali mah awewe di luhur supaya aya pareasi gitu-gitunya. Nah, on coba kejung seuri ngaji nah. Wabil khusus ke guru urang sadayana, pendiri TPA Riyadatul Farroh, anu parantos ngantunkeun urang sadayana nyabunya, urang doakeun mudah-mudahan mantena masing netepan dina tempat pangsae-saena mungguh Allah Subhanahu wa taala. Kenging rahmat sareng magfirah Allah Subhanahu wa taala. Oge nu sim kuring dipihurmat kersana Ibu Ustazah Siti Maryam selaku pimpinan TPA Riyadatul Farroh. Urang doakan ku sadayana mudah-mudahan guru urang sadayana ku Allah sing dipasihan sehat badan amin. Ditambih-tambih barokah ilmuna amin, ditambih-tambih barokah amalna amin. Oge nu jantan putra sinareng putrina sing jantan putra putri anu solih tur solihah, anu tiasa neraskeun perjuangan mantena amin ya Allah ya Rabbal. Oge teh hilap ke aparatur pemerintahna manawi aya tikawit Bapak RT aya atuh Bapak RT belah mana Bapak RT mana eta anu gagaro Bapak RW aya belah mana di luhur maknya di luhur aja Pak RW atau cak-cak eta teh Pak Kades aya ih palih mana oh nontos teh aya ngantunkeun oh teu aya di dieu aya di bumi namanya punya Bapak Kadus aya belah mana oh eta geuning anu paling semangat ti tadi ecenya Gusti Nu Agung urang doakeun ku sadayana Bu, mudah-mudahan pamimpin urang sadayana ku Allah sing dijantankeun pamimpin anu adil amin. Pamimpin anu amanah, pamimpin anu bijaksana, pemimpin yang senantiasa dicintai ku rakyatna, sehingga Allah Subhanahu wa taala ngajadikeun desa urang, ngajadikeun kacamatan urang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur soleh anu mimpina soleh anu dipimpi. Amin ya Allah ya Rabbal. Oke teh hilap ka ibu-ibu bapak-bapak hadirin hadirat umat Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumaha daramang sadayana. Palih ditu aya, palih dia aya, anu hayang balik aya, anu cangkeul, nyeri tuur, nyeri bitis, nyeri sirah, teu boga duit, loba hutang, anu can mandi, loba cenah teh nya. Ibu semangat teu ka dieu Bu. Luar biasanya punya mapai jalan satapak kajuk-juk kahiji ulah kahiji lembur bisa jadi mawar bodas kahiji majelis siap tapi ieu simpurim hapunten satu acana wios ieu ceramahan nyanyian wios bilih ulah sim kuring dihujat aja dina Facebook majar teh cenah zaman kiwari ceramah loba gaya jeung loba nyanyian sagala jeung aya bodoran sagala
cek simkuring lain loba gaya bu kusabab lamun misalkan zaman kiwari ngaji tadi dibandingin dengan candaan sok balalubar betul henteu bubar nundutan henteu nundutan tibra henteu tibra api-api kacai ngan teu balik deui teuing bener kacai ting leleg-leg kujuri gata teh nya laras kitu data salah seri menyapanya emang boleh cenah cek si teteh urang ayeuna keur ngaji seserian boleh teu boleh anu ulah teh nyeungserikeun anu emang boleh ayeuna ece urang seserian babarengan boleh teu boleh anu ulah teh seserian naon teh berarti mun molotot ka dieu nyebut gelona da seri mah teu salah nyapanya seri teh mangrupakeun obat naon cenah obat jalma anu seri efek kana awakna teh jadi seger betul bu kunaon atuh ayeuna loba jalma gering tara seri kurang seri jangar we jeung jangar betul bu matakan ngaji sareng simkuring acara sareng simkuring jadikan sebuah kesempatan bebaskeun suarana keluarkeun sorana siap bu hayang seri hayang seri hayang nyanyi hayang balik ulah eta mah atunya kahiji majelis siap bu entong kahiji lembur bisa jadi morboda sok mapa jalan setapak kajuk-juk kahiji tah lembur coba itu mah henteu karasa capina sabab make kendaraan betul ibu aya nu kadieu naik mobil aya naik motor aya berjalan kaki aya dibere duit ku panitia 10.000 dah 2.000 ieu meni watirnya ari ece kapaksa teu ka dieu dipaksa henteu bagus kusabab kana tolab ilmu mah urang teh ulah kapaksa jeung dipaksa tapi kudu maksakeun ibu maksakeun ka dieu henteu meni hebatnya ibu maksakeun ka dieu ikhlas teu datang ka dieu ridho teu kapaksa coba simkuring beri naros ke orang mana ieu teh bojong bolang coba ibu-ibu jeung bapak-bapak orang bojong bolang simkuring bade naros wios kira-kira dongkap kana ieu patempatan bade seja tolabul ilmi atanapi tolabul kejo tolabul alus atunya tadi nama neng rek tolab ilmu cenangan angger cenah ari keresek masuk mekel ti imah ayeuna mekel keresek ka dieu di ditu maloba bu majar teh jang naon teh cek keresek lumayan neng aya jeruk 3 asupkeun aya papais genep jejelkeun cek abdi teh mangga wae ece anu aya sok wadahan ngan kade balik ka imah bongkar eta babawa bisi poho digantungkeun dina paku menang saminggu aya papais buruk di dinya tapi simkuring mah insyaallah boho sunudon ka orang dieu mah nya bahwasana sadayana dongkap kana ieu patempatan teh seja bade tolabul ilmi oge apal kana pahalana tolabul naon cenah pahalana tolabul ilmi urang tingali dina kitab Lubabal Hadis saurna kumaha man ta'allama baban minal ilmi ya'malu bihi aw lam ya'mal bih kana afdala min ayyusalliya alf rakaatin tadawwuan maka sing saha jalma cenah anu ngaji anu naon cenah araya ece mun rek mawat atau eueuh soraan makagoknya cing saha jalma cenah anu ngaji anu naon cenah sakumaha ngajina baban satu bab saja hadir hungkul ngaregepkeun hungkul dina ieu patempatan rek diamalkeun eta marek henteu ku si bapa teh kana mangka aya afdala eta leuwih utama tinimbang salat 1000 rakaat ibu aya nu pernah salat 1000 rakaat ti dieu mun aya eta hulu tinggalin di handapnya saking ku berat saking kurip tapi ayeuna ece datang hungkul ngaregepkeun hungkul dina ieu patempatan alusan keneh ayeuna tibatan salat 1000 rakaat timbul pertanyaan ti Ibu Titin aya Ibu Titin di dieu Ibu Lilis aya Ibu Eis Ibu Nur Bu Ai Bu Siti Bu Yanti Bu Eti Bu Ida Ibu Ida di dia Bu Lilis aya belah mana Bu Lilis
Ai buka dus teh Bu Lilis. Punten atunya sanes Ibu Lilis ieu Ibu Lilis Jakarta. Sar Ibu Lilis kumaha cenah? Nah cenah ning urang teh aplolan kene tolab ilmu tinimbang salat 1000 rakaat. Mangkaning dina salat mah urang teh aya wuduna, aya rukuna, aya sujud. Nah gitu. Tapi nah geuningan urang teh apdolan keneh tolab ilmu. Nah nyebunya jawabanana apalah arti urang ayeuna salat 1000 rakaat lamun misalkeun teu dibarengan sareng ilmu. Nah ayeuna sok sanajan si Ece salat 1000 rakaat ari teu apal kana ilmu nama salat ge bakal sia-sia. Sok sanajan 1000 rakaat kan nyeri-nyeri sirah Ece. Ayeuna si bapa puasa teu apal kana ilmu nama maka kur haus jeung dahaga hungkul leres pa. Ayeuna si Ece indit hajian indit umrohan teu apal kana ilmu nama maka kur kaolok-olok duit jeung waktu semata leres Bu. Matakan beramal tanpa ilmu mardudatun latuk balu moal ditampi ku Gusti. Na'udzu dina kitab Zubar saurna kumaha? Fakullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu sing saha jalma siap nyebut keluarkan sorana siap Pak keluarkan sorana siap mana hayo he nu tukang mamaloho ke kahareup kos nu bogoh araya ieu teh keluarkan sorana siapa Ibu bebaskan sorana ulah dikekempit dina tikor bisi jadi setruk siap nyebut emak siap sok nya urang tes heula sing saha jalma Gusti 10 urang araya ieu teh lain disebut cengcelengan da ngariceupnya araya Bo sok kaluarkeun bebaskeun moal anu nyarekan ieu nya sing saha jalma ih hege make seni atuh make seni ieu saeutik mah eunukeun mak terus doma gitu mah bebaskeun sing santai sing syahdu nya sing kalem kalem cok abong kena lalaki gede tanaga didegengkeun mak terus doma eta mah nya soknya sing syahdu atuh sok sing saha jalma ibadat jeung ilmuna maka ibadahna raing kos dombanya moal ditarima ku Gusti bener turuk tuk araya itu Pak araya keneh Pak masih semangat Pak beramal tanpa ilmu mardudatun latuk balu moal ditampi ku Gusti. Matakan alhamdulillah wa syukurinah ayeuna ibu sareng bapak datang kana ieu tempat saja bade tolab ilmu maka yakin dosa urang sadayana dihampura ku Gusti. Margi dina kitab Tanbihul Ghafilin saurna kumaha di mana-mana aya riungan di mana-mana aya pangajian siga urang ayeuna kieu nya bunya Allah Subhanahu wa taala ngutus ka malaikatna pikeun datang kana ieu erek naon coba malaikat datang kana ieu tempat teh erek naonnya eta malaikat diutus ku Gusti Allah pikeun nyabutan dosa-dosa anu aya dina awak Ibu Lilis kalaros nuju dicabut dosa henteu keur didudutan nanti Ibu Lilis teh keur dilaanan dosa na teh cik ari ece karasa henteu mun karasa mah urang teh geus pingsan betul Bu kusabab urang mah gede kene dosana tinimbang awakna betul gitu terus kamanakeun eta si dosa teh nah di kilo dijual atau di kumaha eta Bu malaikat nyabutan dosa orang bojong lopang bojong biasa atulah molotot aja bojong bolang nyabutan dosa orang bojong bolang digembol di karungan digunukeun dibawa ka ditu ka gunung ka mana cenah gunung naon berarti di dieu gunung naon Gunung Gelis dibawa ka Gunung Gelis cek Gunung Gelis geus di mana maneh malaikat meni ripuh meni naon cenah abdi teh cenah gunung geus ti bojong
bolang geus nyambutan dosa-dosa orang ditu. Dosa Bu Titin, Bu Ida, Bu Ai, Bu Siti, Bu Yanti kabeh dicabutan ku simkuring. Ayeuna dibawa ka ditu ka gunung. Ari cek gunung teu cenah hampura malaikat kaula mah ningali ti kajauhan ge geus teu wasa. Geus naon cenah ce? Teu wasa, teu kuat simkuring macigana teh dah hampura simkuring moal narim. Kusabab di dia ge geus loba dosa mah. Lanjut kamanakeun atuh cenah gunung namun misalkeun ieu dosa orang bojong bolang ulah dikamanehkeun mah ulah bingung malaikat bikeun we ka ditu ka laut ka mana cenah laut naon berarti di dieu laut kidul orek ka laut kidul kan ce oh sok atuh eta bu malaikat ditolak ku gunung geulis lumpat ka laut kidul arek naon erek naon lain rek nguseup atunya rek ngojai lain deh erek mikeunaan dosa orang mana bojong bolang tapi karek ge nepi eta malaikat ka mana ka laut ari cek laut teh cenah geus di mana maneh malaikat cik diuk heula capek meureun maneh teh capek cenah lumayan simkuring teh geus di laut naon ti gunung geulis ayeuna lumpat ka maneh da capek sok atuh cenah calik heula eueut heula atuh mangga cenah ari kitu mah bade eueut heula cek laut teh da haus ti tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Hayang keneh cenah cek malaikat teh mangga atuh. Alhamdulillah. Nuhun cenah geuning-geunian cek malaikat teh. Naon cenah eta teh bawaan maneh teh? Cik simkuring hayang ningali bu ari gunung mah tadi kannya langsung ditolak mentah-mentahnya saha malaikat teh ari laut mah laut mananya heula dibuka heula naon eta teh cenah dosa orang bojong bolang dibukakeun ku laut reuwas mah ternyata loba pisan dosa orang bojong bolang teh tapi tina lobana dosa orang bojong bolang teh geuningan lobaan kene dosa pamajikan kanu jadi salaki. Alah si bapa langsung culak-ciluk aya teh nya pamajikan aing di dieu. Ibu simkuring bade naros ibu boga dosa ka salaki loba apa saeutik rek dibawa maot moal ih meuni pede nya nanya di sakali didah ibu boga dosa ka salaki loba apa saeutik rek dibawa maot moal ih da meuni moal sakali di ibu boga dosa ka salaki loba apa saeutik rek dibawa maot moal ih da moal berarti yakin orang dia masuk menta hampura ka salaki unggal poe nah tara iraha atuh menta hampurana lebaran we cenah satahun sakali berarti yakin orang dia mah rek marawat nanti bulan Syawal kusabab lebaran dibehakeun dosana betul bu ya naon cenah dosana naon wae orang bojong bolang teh geuningan ditingali teh loba pisan dosa ibu-ibu orang bojong bolang naon dosana geuningan ibu-ibu orang bojong bolang mah loba anu osok molototan ka salakina ibu sok molotot ka salaki atuna osoknya ieu mah nyepeureum ka salaki teh teu kaciri atuh kitu mah ibu sok nyentak ka salaki bapak-bapak sok disentak tara paingan atuh baregangnya ibu nahasi salaki teh make disentak hah tah salah salaki abdi mah teu ngawaro neng salaki aja mah tara mere duit salaki aja mah sok beger wae aya salakina beger wae di dieu cakekeun malaikat eta teh kudu dibere ciki ih pocong aja laras gitu bu ibu datu jamak teu asli itu asli duh sok balelor simkuring teh nya sok kirang fokus biwir ge jadi kumaha ngomong teh pabaliut ce bakat ari teu acan tuang teh sok ieu ibu araya teu aneh bu surpai membuktikan bahwasana perilaku seorang istri kepada suami zaman kiwari teh kumaha saldo kumaha salaki keur loba duit jeung salaki eueuh duit beda henteu tong boroning perilaku pak ningali beungeut salaki ge da beda leres kitu salaki keur loba duit kumaha eueuh kacirina Gusti kasep cenanya marah mah meuni hurung ti kajauhan teh Gusti ari eta salaki saha ternyata salaki batur eueuh hurung mah
balik aja teh ka imah Gusti kamu kok begitu bebaskeun meni karunya sorangan di sada tanya sugan terek anu ngabaturan aja nya ali pe ke sorangan sok baturan karunya kamu kok begitu jadi laun si aja eta eraun memandangmu tak bosan-bosan ari salaki keur eueuh duit kumaha cirina Gusti salaki keur ngaringkuk teu salah teu naon ditoker kos ka ucing hudang si teh bapana tingali wajah kita salaki batur magas usaha ngan dirinya mangalumuk ke kosesehaneun piraku kudu diduruk mah nu ngaduruk salaki di dieu ieu meni harianeun oconya tung keripit ahai tulang bawang bibir nyungcung teu boga duit kasalaki ngajak perang betul gitu teu aneh enak mah Bu leres gitu tapi simkuring mah insyaallah lah husnudon ka ibu-ibu orang di mah masyaallah katingali nagada wajah solihah hungkul atuh Gusti wajah nage wajah surga ya pinter ngabungahkeun hate salaki ibu kenapa cik orang yang menikah diibaratkan hayang pahala karingala karena sakingku hal yang paling sepele pun apabila kita tahu akan ilmunya akan menjadi nilai ibadah dan sesuatu kalau sudah menjadi nilai ibadah akan menghasilkan pahala asal orang apal heula karena ilmu. Nah, al ilmu qoblal qauli wal amal. Jadi orang teh kudu apal heula karena ilmuna sebelum beramal supaya amal yang kita lakukan itu tidak sia-sia. Teu pira euceung ngabungahkeun hate salaki. Ngabungahkeun naon cenah? Hate saha cenah? Salaki saha? Salaki euceung. Anu dekok teh ya. Anu cika carang kabutut dibungahkeun ku euceung lumayan ce pahalana. Naon pahalana neng pikeun istri anu ngabungahkeun hate salaki pahalana 40 tahun ibadah sunnah ku malaikat dicatet dipasikeun ka aya di dieu umurna 40 tahun aya eta teh full ibadah atawa henteu henteu tapi eueuh ayeuna teu pira ngabungahkeun hate salaki beunang ta pahala 40 tahun ibadah sunnah ku malaikat dicatet dipasikeun ka boro-boro orang mah ibadah nu sunnah nyebunya ibadah anu wajib oge masih kene sok di waktu naon ari di waktu-waktu teh di engkeng di akhir subuh duhur asar maghrib isya atuh ira salatna ibu nu paling hoream salat naon Bu? Nah, isya jeung naon Pak? Jeung subuh, jeung lohornya, jeung asar, jeung maghrib kabeh. Atuh da loba gaya hoream salat naon subuh cenah ari lohor henteu. Urang mah katingali dina ibadah teu pati bekah cenah. Beuki eueuh. Dina ibadah teu pati ngaji api-ap, sedekah pel, ari hayang-hayang kasur, eueuh ti girangna. Ibu hayang ka surga osok hudang ti peuting salat tahajud ih ari nu tara rek naon atuh hudang ti peuting teh hah ih meuni kasar aca mau disebutkeun atuh mah kiih cenah geus kiih naon aca atuh nangisang heula manya bobok deui paingan atuh bau kecoa Gusti ibu urang mah boro-boronya tahajud teh pagujud subuh tunuh duhur masuk ripuh leres Bu tapi istri yang solihah itu teu kudu ge tahajud, teu kudu ge duha, teu kudu ge ngalakunana naon, ternyata ngabungahkeun hate salaki ge tos apa? Tos luar biasa. Ngabungahkeun hate salaki 40 tahun ibadah sunnah ku malaikat dicatat dipasikeun ka kabita teh Bu. Ning ari itu mah itu ibu ge kabita atuh. Hoyong eceuk ge ngabungahkeun hate salaki ngan kumaha atuh carana? Apakah kudu dilekete? Anu ngaleketek salaki di dieu? Ulah atuh dileketek menjadi seuri betul Bu teu sakabeh jalma anu seuri teh bunga aya oge jalma anu seuri teh keur nutupan ka nyeri betul teu bisa ina urang nyerian jalma bungah teh ku seuri ayeuna ge da simkuring ningali ibu-ibu Gusti nu agung meuni marahmai di dieu mah barungah nyebunya da balik ka imah mah atuh lieur deui betul jadi teu bisa urang nyerian jalma anu bungah teh ku kuseri terus kumaha atuh cara ngabungahkeun hate salaki teh selain dileketek cenah seserian Bu bungahkeun hate salaki ku dua perkara sabaraha cenah Neng
dua perkara, hiji bungahkeun hate salaki ku akhlak. Naon cenah? Secantik apapun kita, sebagus apapun badan kita, seterkenal pun apapun kita, kalau misalkan kita tidak ada akhlak kepada suami mah nilainya nol. Betul Bu? Kenapa Siti Khadijah istri Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam selalu diingat oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam? Karena Siti Khadijah itu merupakan istri yang luar biasa Bu, istri yang paling komplit, kermagelis, benghar, berakhlak. Ayeuna orang sedang memperingati Maulid Nabi Muhammad SAW, selalu ada ajakan, mari kita teladani akhlak Rasulullah SAW. Berarti otomatis kita juga harus meneladani akhlak istri mana akhlak istri Rasul teh kathiron jiddan seueur pisan Bu. Tapi simkuring bade nyebutkeun lah hiji atanapi dua atau titilu malah anu sakira-kira bisa ku urang diusahakeun, bisa ku urang dilaksanakeun. Siap Bu? Hiji, akhlak istri Kanjeng Rasul mabu di mana-mana ngalangkung payunan Kanjeng Rasul osok moyongkod. Osok naon cenah? Moyongkod. Naon ari moyongkod teh nya? Naonnya? Rengkuh. Dongkok, betul? Pak ari di dieu pamajikanna sok rengkuh tara ka Bapak. Sok moyongkod tara. Orang dia masalah kina keur nonton TV bari ngagoler get katincak atuh beheungna. Majar teh awas cenah pangan ngahalangan terus gitu. Istri yang solihah itu Bu ketika ngobrol sama suami, ngobrol jeung saha? Sok tungkul kieu. Bari si biwirna teh dihalangan ku ujung tiung kieu. Ibu osok tara kitu. Gusti hahaok hareupeun salaki teh. Tika bau sungut oge ka ambe, leres gitu. Tapi ibu kade lamun misalkan erek ngamalkeun nu bieu kudu bebeja heula ka salaki. Ulah ieu salaki keur ngomong ujuk-ujuk kieu eta. Antu langsung sal kita aing teh bau atau naon ieu teh. Bisi kitu nyabunya. Eta tah akhlak. Tapi dah hese cenah neng ibu mah lamun misalkan tiba-tiba ece moyongkod hareupeun salaki da mana teuing salaki nanya. Inungna kunaon cenah pamajikan aing kunaon leres Bu. Hese berarti nya. Akhlak teh eta teh padahal yang paling sederhana. Aya deui akhlak yang paling sederhana yang sering diabaikan. Sepele tapi sering diabai. Kecil tapi sering diabai. Naon? Urang teh sok poho Bu, urang teh sok wani teuing hitut hareupeun salaki. Ibu sok hitut hareupeun salaki. Bapak sok hitut hareupeun pamajikan. Komo rumah tangga 10 tahun kaluhurnya ngomong teh lain ku biwir deui. Kunaon atuh? Geus eueuh pembahasan teh abeak leres Bu. Neng ibu mah hese saking ku geus jadi kebiasaan cenah sok ditanyakeun ku salaki teh mun teh hitut sapoe ge. Inungna naha cenah poe ayeuna mah can hitut. Maklin ka Bapak. Gusti doa agung ibu ada pas anyaran nikah wanita hitut hareupeun salaki. Nah ayeuna bisa wani. Aduh sabenerna mah nu salah mah bapak-bapak. Naon cenah? Oh cek bapak-bapak teh naon cicing-cicing keur tiis lain cicing-cicing keur tiis Bu. Pada dasarnya seorang laki-laki itu adalah pemimpin, res Bu. Dan wanita itu diciptakan dari tulang rusuk yang bengkok. Lamun misalkan erek ngalempengkeun teh kudu hati-hati. Awewe itu adalah bimbinganeun. Ece hitut hareupeun salaki kuduna ditegur ku si bapak teh. Betul Bu? Contoh Ibu Mimin aya di dieu. Ih belah mana Bu Mimin? Ece eta ngaran Mimin aya wae. Di Bogor aya, di Bekasi aya ngaran Mimin. Ibu Mimin misalkan hapuntennya Ibu Mimin hitut hareupeun salaki celegur. Wih, tarik langsung. Bolong ece eta ge kasur oge saking ku tarik. Cek salakina kumaha apa itu teh bunda? Aya bunda di dieu. Ayah, papi, mami, ih Gusti. Ulah kitu neng bae. Da eta mah bentukannya urang ka pasangannya paknya. Malahan disunahkeun urang kanu jadi pasangan teh memanggil dengan panggilan yang indah, panggilan yang nyebut bunda kanu sukun aja brag bae aja. Da eta membentukannya urang nyabunya. Majar teh kumaha tegur pamajikan teh Pak. Kumaha contona jelegur. Apa itu teh bunda? Ini teh kentut bunda ayah. Aduh bunda jangan seperti itu. Itu teh akhlak. Naon cenah Bu? Akhlak. Apakah bunda tidak tahu di dalam kitab Uqud bunda?
Apa gitu ayah? Di dalam kitab ukud saurna kumaha? Wala yasummu anfuhu minki illa thayyibar rihi. Wala yasummu sareng ulah ngambe naon anfuhu irungna salaki minki ti anjeun awewe illa thayyibar rihi kecuali ambe anu seung, ambe anu hade. Bunda sebenarnya bau kelek bunda itu jangan tercium oleh ayah. Bau sungut bunda itu jangan sampai tercium oleh ayah. Apalagi ini kentut bunda ditodongin ke ayah, tidak boleh eta teh akhlak. Gusti hareupeun salaki bu sebenarnya mah ieu bau awak urang teh ulah kaameu ku salaki teh. Ieu mah Gusti salaki asup ka kamar selengseng bararau sirah, bararau sungut, bararau kelek, bararau cokor cenah aja. Gusti sagala bau leres bu. Ibu lamun misalkan dikitukeun ku salaki era moal era atuh da langsung eureun ceuk ecet era teuing simkureun teh hampunten atuh ayahnya pan ieu masalah Pak si bapak anyaran kawin lainna ditegur pamajikan teh da anyaran kawin ieu si ibu hitut hareupeun salaki cekuk cek si bapak kumaha ih meuni cu meuni ceungit atuh kebiasaan terus bu neng ibu mah hese geus jadi kebiasaan kata mah ibu mah geus nini klep nage geus ruksak geus eueuh kuncian tadi hayang-hayang ge bijil sorangan ari kitu kumaha atuh hiji deui berarti hiji deui cobaan bungahkeun hate salaki ku dangdanan ece sok dangdantara oh soknya lamun erek kamuludan oh sok lamun rek kondangan di ditu di Sukabumi di Tan Abdi ibu-ibu teh ongko aralus lamun rek kondangan mah di imah teh da di imah nama bu marake daster oh sok marake daster di dia ibu di ditu mah daster nage sok sarua dinya oh berarti orang Sukabumi ge nyontot ti orang dia ku abdi ditanya ece naha make baju resep make baju teh anu butut teuing neng beki rangsak teh beki ngeunaheun tiis buuk diriaban kos kasetrum hebos bau jeng leungeun bau-bau salakina asup ka kamar ge ti kabalik deui rek kumaha teu balik di imah mah ibu-ibu mah make calana ge nu kohok atuh da nu geus loba cetian boga BH hiji deui geus pegat lainna diganti dicangreudkeun make cantel atas salakina asup ka kamar ti kareuwaseun Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum Allahu akbar pamajikan aing atawa jurig dangukeun ieu orang bujung bolang ieu ibu batur mah da ti peuting teh seungit teh make hand body ieu mah make autan atuh diletak ku salakina paeh karacunan neng make jeung seungit-seungit teuing da si bapak ge sok bau bapak sok bau sok baraut tara bau naon bu ari salaki bau bako bau naon deui bau rokok cecek budak oge bau hasem bau naraka segala rupa leres bu matakan Pak memeh sare teh make parfum make naon cenah ieu mah salaki ece mah make geliga atuh nyereng kana panon teh peurih betul bu ari salaki batur banding panya memeh sare teh make kimono nya kimono mandi heula disemprot atuh buuk ge ari orang dia kumaha Gusti mencetan bitis we bari make GPU dari puh cenah geus ti kebon terus geus eueuh so sweet-na Gusti nu agung berarti hese dina dangdan mah nya ya maksudnya rapih lah urang teh hareupan salaki teh nyebutnya ulah ciga jurig teuing atuh urang teh nepi ka kentawauheun salaki teh da pamajikan aing teh teu kieu awal kawin mah leres kitu bu dangdan hareupan salaki teh maksudnya rapih gitu karena pada kenyataannya tidak ada satupun laki-laki di muka bumi ini yang menerima kita apa adanya teh eueuh laki-laki yang menerima kita apa adanya itu tidak ada aku menerimamu apa adanya wadul eta teh aku menyukai wanita yang natural wadul eta teh ece leres kitu teu percaya ece urang tanyakeun ka bapak-bapak teu percaya neng ece mah ning salaki ece masih bertahan jeung ece wadul eta teh maksakeun sorry geuning pelakuna mah pelakuna loba korbanna loba itu nya bu tak percaya aja sih simkuring bade survei ke bapak-bapak siap bapak-bapak siap jawab sing kompak siap sing tarik siap sing jujur siap supaya pamajikan teh introspeksi mikir siapa coba bapak-bapak resep teh ningali pamajikan anu galis
resepen tah dangukeun resep teu ningali pamajikan anu glowing resepen Bu resep teu ngambe pamajikan anu seungit cik di marodalan henteu Gusti aku aing mah matakan pa ulah loba gaya geura prinsip tarimakeun ada tadi modalan mah pamajikan siga bangbung masa eutik neng pamajikan bapak masih gasimet tarimakeun da cantik itu perlu modal urang erek treatment ka klinik teh perlu kantenan urang di rumah tangga perlu yang namanya dukungan antara suami dan istri duit ge perlu sih tapi da percuma nya bunyi lamun misalkan loba duit teh didukung ku salaki mah betul teu aneh aina loba pisan lalaki anu bala leunghar duitna di mana-mana berehan ka batur tapi ka pamajikan sorangan koret aya nu kitu aya mantakan perlu yang namanya dukungan atau duit gitu tapi simkuring ngebahas tentang dangdan aja simkuring pernah ngawasnya ngebahas tentang dangdan anu ngechat ibu-ibu nge-WA assalamualaikum neng iya waalaikumsalam tadi saya dangdan depan suami niatnya mau membahagiakan suami tepak kenapa ya suami saya malah takut cakap itu aja dangdan aku kumaha cik kirimkan foto nak kirimkan Gusti dikirimkan teh reuwas atuh kan tenan kan dikirimkan nanti nu sakali lihat ya geningannya dibuka teh ibu punten sebelumnya ibu usianya berapa saya 78 neng ditinggali tepa buuk diriabkeun make bunga ari cek abdi teh Gusti nu agung ibu alus teh meureunnan buuk diriabkeun make bunga teh alus teh baheul da ayeuna mah geus pinuhku aya nu huisan di dieu geus botak tengah naganya ibu baheula meureun alus make baju anu merecet teh da keur langsing keneh ayeuna mah geus siga nangka di karungan apal nangka di karungan baberahilan kari nyabet ku bedog blug ge murag ka handap leres gitu ditinggali teh Bu si eceuna teh awakna teh hideung ari make baju beureum persis kos tangkil apal tangkil aja melinjo dibukakeun teh Gusti pan ari melinjo kitu nya Bu noning bajuna teh koneng hideung hideung koneng beureum hejo ari dibukakeun hideung maksudnya lah rapih gitu hareupan salaki siap Bu insya Allah hiji cenah tah dosa orang bojong bolang teh geuningan loba ari cak laut teh cenah hampura malaikat sigana teh kaula ge rek nurutan naon rek nurutan gunung kaula ge sigana teh moal narima nah ku sabab di dieu ge geus loba dosa mah lanjut ka manakeun atuh cenah laut lamun misalkeun ya dosa orang bojong bolang ulah dikamanehkeun mah ulah bingung malaikat bikeun deui we ka ditu ka bojong bolang ka mana cenah Bu eta dosa teh tita dibawa di kamana mangkaning ibu lilis teh mana ibu lilis leungit eta bobo ibu lilis teh tadi teh geus bersih geus didudutan ku malaikat kari-kari malaikat datang di ka dieu leres Bu ari cek malaikat teh kumaha Gusti simkuring rek balik deui ka dieu ka bojong bolang rek ngabagikeun deui dosa anu menang nyebutan tadi ari saur Gusti Allah teh ulah malaikat ku sabab pikeun jalma anu keur tolab ilmu ku kaula geus dihampura sakabeh dosana alhamdulillah terus kamanakeun atuh cenah Gusti lamun misalkeun ieu dosa orang bojong bolang ulah dibikeun mah atuh cobaan we cekelan ku anjeun naon cenah Bu eta dosa teh tita dicekelan ku saha ku malaikat ari cek malaikat teh Gusti na teu ningali ieu sakitu dosa orang bojong bolang kieu lobana atuh dicecekelan we mah sim kuring ge cangkeul naon cenah cangkeuleun eta malaikat Bu ari cek Gusti Allah teh kumaha wahai malaikat lamun misalkeun ieu dosa orang bojong bolang geus dicekelan ku anjeun nangtung anjeun di ujung-ujung jalan nangtung anjeun di ujung-ujung gang nangtung anjeun di lawang panto lamun weh aya jalema anu balik ti heula samemeh doa tah bikeun dosana ka dinya bade euih ti heula mangkana si bapa mah aya niatannya banyak cenah rek balik ti heula meh babari cicing di dinya teh kenae sim kuring mah teu maksa euceung ngiluan ieu acara tika beres ngan meureun kitu we kabayang eta Bu Ai nya aya Bu Ai di dieu panaon atuh lalakieun hiji ngan ibu-ibu hayuh tita tadi teh panaon Pak Asep aya Pak Entis
Mang Aceng. Aya Mang Aceng? Gusti, urang Mang Aceng atunya. Mang Aceng balik ti heula. Ditanya ku malaikat rek mana cenah Mang Aceng? Rek balik ti heula cenah tunduh. Tah atuh dosa mere jeger. Kira-kira rugi henteu Bu? Nah make rugi. Ih da urang mah dosa mah teu kudu dibere betul. Urang mah rumasa jalma anu loba dos. Keur ngaji ge sok loba hulang hul, mikiran hut, komo nu genut sok beuki hit. Ayeuna ge keur ngaji sok beuki hilap keur ngaji. Hitut. Ya mah atuh mudah-mudahan nya urang sadayana kumpul ngariung dina ieu patempatan sadayana sing janten kifarat dosa urang sadayana. Amin. Ya Allah ya rabbal alamin. Tong kabubar kantenan kan cenah mubalik nege dua. Leres gitu. Sing kiat, sing hebat, panon bukakeun, ceuli bukakeun. Siap Bu? Lanjut Bu. Ya sim kuring da moal lila-lila ting nya cenah. Da lila-lila ting sok tara diaramalkeun geuningan betul? Betul cenah. Kusabab urang masuk ngabogaan penyakit barho naon cenah? Naon ari barho teh? Bubar po, edeun leuwih parah cingho. Naon cingho teh? Cicing keneh oge enggeus. Edeun leuwih parah Pak tumhiho. Naon ari tumhiho? Lagu India lain Bu. Eta teh singkatan. Singkatan dari abdi mah tuman hilap jeung matakan ngaji mah ulah lila. Nu penting singkat padat melekat ulah poho balikna urang mawa ilmu anuman disebut berkat bitarikoy. Anu jemput berkat eta maka ciri ahli barang dah. Matak ngajina ulah lil. Nu penting dah daek initna doh. Ibu dangukeun ieu sim kuring datang kana ieu tempat datang ngarep-ngarep kana berkat henteu kana amplop ge teh najis aya amplop hayang nage doa duit ibu teu kudu kitu dah panitia mah geus ngarti geus dirapet ti kamari ngan bejan rek dibuka deui cenah rek ditambahan amin atuh ya robbal ibu ngajina hayang panjang hayang pondok ari ibu resep kanu panjang resep kanu pondok ayo gayanya maksudnya ngaji makanya pondoknya nu penting jadi ilmu ngajadikan amal dina kahirupan sapo dan menurut abdi mengaji makanya pondok nu penting balikna urang mawa amal anu hade Gusti emang kacirna banget koropak abdi teh man hayu geus duit geus berkat geus amplop Gusti nu agung lanjut Bu urang sadayana atuh kumpul ngariung dina ieu patempatan teh dalam rangka naon sih nu pertama nyaeta memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah urang make kudu muludan nepikakeun diperingati unggal tahun ngabeakeun biaya berjuta-juta puluhan juta bahkan ratusan juta. Hiji tujuan urang muludan teh ningalikeun cinta urang ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anu kadua urang teh berharap mudah-mudahan urang teh sing kabagian syafaatul ummati Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anu katiluna mudah-mudahan urang sing diaku jadi umat Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi amin ya Allah ya rabbal rezeki mah teu ka mana euceun nya disawer euceun nya geus teu kuat teh hayang ngarontok euceun teh nya geus dicirian di belah mana cicingna eta euy mudah-mudahan ulah aya nu nyokot cenah. Ibu anu kaduana urang sadayana kumpul ngadiung dina ieu patempatan teh dalam rangka bingahnya imtihan barangkali urang sadayana. Leres kitu? Upami ieu teh mah bahasa kapungkurna mah urang teh samenan, leres kitu Bu? Samenan. Anu mana dibalik budak urang paciweuh rariweuh bubungahan seserian jeung loba jajan kusabab loba nu dagang betul Bu? Pan ari keur acara mah sagala aya leres kitu. Ti mimiti anu icalan sosis aya, icalan pop es, icalan baso, icalan segala rupa aya anu eueuh ge di aya. Di balik itu semua ada yang namanya pengorbanan kedua orang tua. Ibu di ditu lamun misalkeun nya aya acara samenan atanapi imtihan dan lain-lain teh sok rariweuh kedua orang tua teh. Kumaha budak abdi jajana, kumaha bajuna, kumaha bekelna. Kantenan tadinya budak teh kan aya nari teh ya. Ibu eta teu paur budak nari di dieu. Kumaha mun ti guriwal teh dinya nyambunya? Bajuna teh alanyar, betul Bu? Pan pikiraneun eta teh. Nu jadi indung bapak mah betul Bu?
Matakan urang ngadua sadayana, mudah-mudahan jerih payah keringat perjuangan anu jadi indung bapak kanu jadi anak ku Allah sing digentos ku berlipat-lipat ganda, oge ku Allah sing digentos ku kasoleh solehahan murang kalih urang sadayana. Amin ya Allah ya Robbal. Oge mudah-mudahan guru-guruna anu parantos ngadidik murang kalih urang sadayana kaikhlasanana karidhoanana, mudah-mudahan ku Allah sing digentos ku berlipat-lipat ganda, digantos ku kabarokahan ilmu sareng amalna, diberkahkeun keluargana, oge sing ngajantenkeun wasilah murang kalih urang sadayana, sing janten murang kalih anu solih terus solihah. Amin ya Allah ya Robbal. Pertanyaan anak ayeuna naha sih urang teh make kudu boga budak anu solih terus solihah? Jawabanana Bu, karena tidak ada hal yang paling luar biasa dan istimewa kecuali kita memiliki anak yang solih dan solihah yang bisa memuliakan kedua orang tuanya. Leres gitu. Kusabab ciri kiamat dina akhir zaman teh nyaeta loba na anak anu enggeus embung ngahormat kanu jadi indung bapakna. Leres gitu. Padahal anu jadi indung bapa mah kurang kumaha nyebunya. Dina nalika eta budak gering, guk, ceurik, indit ka rumah sakit 2 poe 2 peuting teu sare nungguan anu jadi bu sakit teh budak nate budegel, budak nate belegug, budak nate bangor. Tapi dan nu ngaranna kolot kanu jadi anak mah Bu, buruk-buruk papan jati, betul Bu? Dina nalika eta si budak teu cager 10 poe naon anu diucapkeun si itu inung. Mawat weh cenah. Eta mah orang tua yang durhaka. Saurna kumaha Bu, dina nalika eta budak 10 hari can cager keneh eta indung ngajarit ka Gusti Allah, ya Allah apabila ieu panyakit anu jadi anak bisa ditukerkeun we ka sim kuring, entong ka anak sim kuring, angkat panyakitna Gusti. Leres Bu? Indung jeung bapa mah pantar kitu wanina kanu jadi anak. Tapi anak teu tangtu bisa kitu kanu jadi kolot mabu pohara kanu jadi anak sok sanajan budak na 12, tapi budak anu 12 tetang tu bisa ngurus anu jadi sok sanajan budak na 12 tapi dina nalika indung bapak na ka rumah sakit mah geuningan sok pasurung-surung. Leres gitu. Matakan perlu ayeuna urang boga budak anu ngagaduhan ilmu agama, matak perlu urang ayeuna ngabogaan budak anu ngabogaan akhlak. Kusabab di zaman kiwari ayeuna teh akhlak teh parantos krisis, urang teh kekurangan akhlak. Laras gitu Bu. Hal kecil Bu, ibu bungah teh sih gaduh murang kalih anu berakhlak. Bungah teh jawab ece, bungah teh hal kecil. Contoh dina poe ayeuna dina acara ayeuna ibu boga budak. Eta budak teh ngabelikeun naon atunya? Baso. Cenah indung abi mah resepeun baso, sok sanajan ti ibu-ibu keneh duitna teh. Tapi eta budak meulikeun baso ka ece bungah teh Bu. Lain masalah basona. Da dina baso mah ece oge bisa meuli betul. Pang mahalna ge 20.000, 30.000. Tapi dina nalika dibelikeun ku nu jadi anak, dihuapkeun di dahar ku ece teu pira karek 2 huap, ece nyuruh cur cipanon. Leres kitu. Gusti luar biasa. Lain masalah ieu baso Gusti hatur nuhun. Gusti tos masihan hiji sifat anu sae kanu jadi anak sim kuring. Tos masihan sifat anu sae ka sim kuring, ka murang kali sim kuring. Ayeuna murang kali sim kuring bisa naon ngaranna teh? Menyayangi sim kuring, bisa ngaperhatikeun sim kuring. Hatur nuhun Gusti. Bungah ece leres Bu. Curucud cipanon indung ridho kanu budak siga kitu, ikhlas ka budak siga kitu, maka ribuan malaikat ngadoakeun ka eta budak. Tapi sabalikna lamun misalkeun eta indung jeung bapa ngagoak ceuri ku sabab dibentak kuno jadi anak, maka ribuan malaikat ngalaknat ka eta budak. Sok sanajan hartana loba tapi bedegong kanu jadi indung bapa mah hartana ge moal barokah. Hartana ge moal bisa dinikmat. Sok sanajan ilmu nagagah, ilmu dunia nagagah, ilmu akhirat nagagah, tapi lamun naon teledor kanu jadi indung bapa, belegug kanu jadi indung bapa mah moal dipercaya ku masyarakat. Terus gitu ilmu na moal manfaat terus Bu.
Sok sanajan ayeuna jabatanana luhur tapi lamun misalkan bedogong kanu jadi indung Bapak Mabu luar biasa sakedeung dege bakal diturunkeun ku Gusti kusabab bedogong kanu jadi indung Bapak. Matakan geus bisa naon urang kanu jadi indung Bapak. Meungpeung aya keneh hayu urang muliakeun indung Bapak urang hormati indung Bapak Lamun lain ku urang saha nu rek ngamuliakeun kolot urang betul Bu? Lamun lain ku anakna saha nu bakal ngamuliakeun kolotna betul Bu? Ayeuna sok sanajan ece datang ka makam wali sekalipun ditalekeman disarean 10 poe 10 peuting tapi lamun misalkan ece henteu ziarah ka makam indung Bapak Mabu doa wali mana wae moal tembus doana ka Lauhil Mahfuz kusabab kahalangan ku dosa ka indung Ba leres kitu. Sok sanajan ece ayeuna ngadua meuli wapak segede angel sugan mah atau segede naon atunya segede ece sugan wapakna hayang maju usaha hayang ieu tapi lamun misalkan urang teledor kanu jadi indung Bapak Mabu wapak segede kukumaha oge moal aya hartina leres gitu tah wapak anu asli tah karamat anu asli masaha indung Bapak urang hampura lamun misalkan ece sanes tekengengnya ayeuna ziarah ka wali sanes tekengeng tapi lamun misalkan urang henteu ziarah ka makam indung Bapak doa wali mana wae oge moal tembus doana. Saur Kanjeng Rasul, doaul wali li waladihi ka doail anbiya li ummatihi. Doana indung bapa kanu jadi anak eta lir ibarat doana para nabi kanu jadi umatna dina wajah moal dihalangan atawa dina wajah diijabah ku Gusti Allah. Matakan ayeuna ka para pemuda ka para anak-anak sadayana anu masih aya indung bapana di alam dunia hayu urang hormati kolot urang hayu urang muliakeun kolot urang anu tos teu aya urang doakeun ku sadayana mudah-mudahan keluarga urang indung bapak urang kolot-kolot urang sadayana masing netepan dina tempat pangsaya-sayana mungguh Allah Subhanahu wa ta'ala. Matakan teu salah saur Bung Roma Iraha Roma Irama kumaha saurna hai manusia tereret tetetet bisa nyebut gitu dibawa serius aja sadar tadi dibawa serius bil dibawa serius 2 menit aja langsung tara runduh anu ningali tas anu ningali jam iraha teh beresna anu huai gede teu kaciri aja nu huai teh ti dieu mah samaruk teu kaciri kitunya sok nyebut tereret siap sok mereka seninya. Hai manusia hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu, darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Langsung musik tereret terus loba teuing tereret nanya ngaji naon tadi tereret nah itu Gusti nu agung leres gitu Bu. Hormati yang jadi orang tuh. Ibu boga budak teu boga budak bapak boga budak henteu cenah ari cek budak teh ari aing budak saha atuh ieu teh Bu kade dina kalimah budak teh luar biasa ngabogaan harti. Ari dina kalimah budak aya harsabariji hurufna mun diitung heula 5 B U D A K dihijikeun jadi budak teh aya deui singkatanana naon budak teh biayaaneun una uruskeun didikeun ajarkeun nu terakhirnya eta kawinkeun. Meni semangat kana kawin mah nya budak teh naon cenah tadi da ayeuna mah kan ajaran ke imtihan fokus ka budak betul Bu sok budak teh biayaaneun budak teh kudu dibiayaan Bu
Tong baroning ayeuna geus gubrag ka alam dunia, sakola TK, SD, kuliah dan lain sebagainya dina jero beuteung oge eta budak teh geus jadi biaya leres kitu. Pan ibu teh hamil heula meureun nya. Kantenan dina hamil mah sok aya ngidam. Ejeng ngidam teu? Ngidam. Sok jam sabaraha ari ngidam? Sok peuting neng. Jam 2 eueuh hudang, bapana cikana teh ngeunaheun nya wayah kieu ngadahar nu haseum. Naon atuh nu haseum teh indungna cikana teh ngeunaheun mun wayah kieu ngadahar tai ucing. Gusti da ngaranna bapa nyaah kanu jadi anak nu dina jero beuteung betul Bu gidig eta si bapa kaluar neangan naon ucing maka jeung neangan tai eueuh ucing heula atuh nya tungguan eta si ucing ti kamerecet eueuh dibawa ka indung budak indungna tah atuh cenah aya mah tai ucing teh geus aya da bapak mah lila aya mah geus si dedena geus embungeun lanjut kumaha atuh kamanakeun ieu si tai ucing teh mangga we lebok ku bapa hiji cenah tah urang teh hamil teh luar biasa biaya USG, vitamina dan lain-lainna betul Bu. Ayeuna gubrag ka alam dunia eta budaknya masih kene biaya anu kaduana urang runtuykeun heula. Budak teh biayaaneun uruskeun perkara dunia na uruskeun perkara akhiratna. Tong sanaja naonnya di alam dunia keneh ayeuna mah teu diperhatikeun masalah akhiratna teh kenging dileres gitu Bu. Jadi urang teh kudu ngurus anu jadi budak. Anu katiluna dekna naon cenah? Didikeun. Didiklah anak kita dengan akhlak Rasulullah sallallahu alaihi, didiklah anak kita dengan ajaran Islam. Didiklah anak kita dengan akhlak yang luar biasa, akhlak yang mulia. Betul Bu? Teu mampu eueuh maneh ngadidik anu mau jadi murang kalih titipkeun budak urang ka budak urang ka ustad setempat. Nah ayeuna aya TPA, TPQ, madrasah betul Bu titipkeun ka murang kalih ka guru-guru urang sadaya. Ibu simkuring bade narosnya ibu ari di dieu murang kalihna difokuskeun anak kana ngaos apa kana sakola? Anu kana sakola, anu kana ngaji, anu dua-duana laras gitu. Tapi simkuring mah teu percaya. Naon cenah Bu? Teu percaya. Da sagala rupa ge kudu disurvei. Siap disurvei? Siap nyebut jeng-jreng siap? Siap disurvei? So keluarkeun suara nanya. Survei membuktikan. Gusti kurtiluan araya ieu teh narunutannya dibawa serius mah sok nyebut jeng-jrengnya. Survei membuktikan gitu. Urang tingali fenomena anu terjadi di alam dunia lamun misalkan budak eueuh sakola TK, sakola SD, budakna sakola indungna ge marilu sakol. Budakna asup ka kelas eta indungna di luar beak baso 2 mangkok sewang. Anu kitu aya. Abdi mah seblak neng sarua. Gusti ari kana ngaji sok dianterkeun tara. Kana ngaji mah eueuh budak teh lir ibarat yatim sing suruntul sorangan. Tong boroning dianterkeun ngajina, tong boroning ditungguan ngajina ayeuna mah teu wauh-wauh acan jeung anu ngawuru kana oge. Leres kitu. Hiji cenah tah berarti urang teh ngagedekeun kana naon? Kana sakola. Hiji deui berarti nya sugane atuh nu ieu mah ngagedekeun kana ngaji. Survei membuktikan urang tingali fenomena anu terjadi di alam dunia lamun misalkan budak eueuh sarakola ajaran baru eta kabeh oge alalañ tas anyar gitu, tas sapatuna bajuna bukuna anyar. Ari kana ngaji anyar henteu da kana ngaji mah kabeh oge warisan betul Bu. Tas warisan gitu, tas warisan urut sakola anu geus eueuh saletingan teh geuningan ngan marura ge lalungit patlotna teh budak teh. Bukuna warisan Bu nu sabelah-sabelah aya. Simkuring ngajar ngaji di Sukabumi saurna abdi kumaha jang naha maneh mah buku teh ari sabelahna matematika, ari sabelah deui tajwid, berarti kaciri bukuna oge warisan. Tong boroning bajuna bukuna, tong boroning tasna baju oge warisan. Cek amangna jang montong meuli koko mah aya urut amang.
barang dipakai eta kokona geus eueuh kancingan ngabendeleh we bujal budak betul Bu geus watir aja ayeuna tong boroning bajuna tong boroning bukuna tasna ayeuna mah ka Quran oge waris cek indungna cek budakna ka indungna mak ujang terek naik Quran montong loba gaya satejang ngaji mas sarua keneh anu heubeul anu anyaran oge tuh aya Quran mah urut mah di mana kitu mah Qur'ana tuh di ditu di pangbeasan apal aja pangbeasan ini eta budak ka pangbeasan ditinggali teh Qur'ana teh geus karancang naon cenah karancang ari budak teh ngagoler ngagorowok deui mak geuningan ieu teh Qur'an teh geus soeh naon cenah Bu cek indungna montong loba gaya satejang lem power glue da eta budak Bu prihatin kana ngaji mah Bu eta si Quran di lem nepikakeun alam taro jeung alam nasroh ngarendeng barang ditanya ku uwana geus nepi ka mana maneh teh jang ngaji teh dua alam wa alam taro jeung alam nasroh ngarendeng luar biasa matakan jadilah orang tua yang bijak siap Bu ilmu dunia perlu henteu perlu kusabab urang masih kene di alam ilmu akhirat perlu henteu perlu kusabab akhirat adalah masa depan orang anu tos pasti leres gitu Bu dekna akna ayeuna akna urang berdelkeun deui poho deui budak teh biayaaneun uruskeun didikeun ajarkeun nu terakhirnya eta kawinkeun ajarkeun budak urang segala rupa hal jadi sarua keneh singa hiji keneh jeung anu didikeun sareng uruskeun anu ka terakhirnya eta kana teh kawin kenapa kawin diteuneun di ujung kusabab sebelum kita menikah kita itu harus terdidik dulu leres gitu Bu kudu ngabogaan ilmu heula dan lain sebagainya ulah sampai banyak sekarang di daerah-daerah ya Bu ya anu budak teh karek ge lulus SD geus dinikahkeun tah eta teh ulah matakan kenapa kawin ditenden di ujung karena pada dasarnya nikah itu di akhir urang lamun tos terdidik urang tos seueur ilmu kakara menikah leres gitu Bu menikah adalah sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bukti cinta urang kanu jadi murang kali bukti cinta urang ka Kanjeng Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pertanyaan anak urang naha make kudu cinta ka Kanjeng Rasul kusabab Kanjeng Rasul anu ngagaduhan sahibul maqamil mahmud naon ari sahibul maqamil mahmud teh nyaeta tempat anu terpuji makna terpuji makna mahmud mamahmuda sanes je mahmud didinya teh nyaeta aya asy-syafaah nyaeta syafaatul udma engkin urang dipoe kusabab urang sadayana bakal ibu bade maot iraha teuing teung ibu ti heula abdi paneuri atawa abdi paneuri ibu ti heula pokona mah maot mah bakal terjadi betul Bu urang sadayana teh bakal digiring ka padang mahsyar anu panas luar biasa anu geulis maot moal maot komo nu goreng mapang heulana cigana teh nya anu beunghar maot moal sugan teh ari nu beunghar mah bisa nyogok malaikat ternyata henteu leres Bu urang sadayana teh bakal maot terus gitu orang kaya mati orang miskin raja-raja rakyat biasa ibu titin ibu mimin ibu eis ibu lilis mati urang teh bakal digiring ka padang mahsyar anu panas luar biasa teu aya nu tiasa nulungan iwal amal keur di dunia kabayang urang amal teu boga budak anu soleh teu boga ngan kur bisa ngarepkeun syafaatul udma ti Kanjeng Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam matakan kacida rugina jalma anu dina poean syafaatul udma teu kabagian syafaat ti Kanjeng tong boroning kabagian syafaatna ningali ka Kanjeng Rasul ge teu tiasa aya kitu ning jalma nu teu bisa ningali ka Kanjeng Rasul aya kumaha cenah saurna wailun cilaka man jalma lam yaroni anu teu bisa ningali ka kami fi yaumal qiyamati dina poe kiamah saha eta ti Rasulullah nyaeta eta teh jalma anu di mana disebatkeun jenengan Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anjeunna tara maca sholawat ngabetem eueuh teh teu maca sallallahu alaihi
Al-bakhilu mang dzukirtu indahu falam yusolli alayya. Jadi jalma anu pangkoret-koretna lain jalma anu loba hartana bari tari disokdakohkeun, tapi jalma anu pangkoret-koretna nyaeta jalma anu di mana disebatkeun jenengan Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anjeunna tara maca sholawat. Ku kituna urang bersolawat bersama supaya lebih semangat, supaya lebih berkah. Siap? Keluarkan suarana, siap? Allahumma sholli wa sallim wa barik alamati anak soleh iku papat ba'dane mu'min anu ting syariat. Siap? Alamati anak soleh iku papat ba'dane mu'min anu ting syariat kang dihin lisane alus ngandikane mulya akeun ing wong tuane ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a syani wal sareng-sareng Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi sareng-sareng Allahumma ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi iwa bandang iwa sepat percuma ganteng ora dalam solat iwa hiu papat percuma ayu ora dalam solat Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma
Allahumma sholli wa sallim wa barik. Ibu panginten mung sakitu anu tiasa kapihatur hapunten nya ibunya kan segala kelapatan anak hapunten syukurin oge ieu kirang sehat dina suanten mata rada kirang maksimal dina penampilan anak hapunten pisan ibu teh yang maka bubar da mau balik aya kena hiji deui saurna. Mohon panginten mung sakitu anu tiasa kapihatur hapunten tina segala kekelepatan mudah-mudahan sing aya manfaatna khususna kangge abdi umumna kangge sadayana. Usikum wa nafsi bi taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.